sareng acara matuh dongeng enteng Pandeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai meraspin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra karangan wa karangan Mang Otang. Ayeuna teh nincak bagian kalima. Orai senok tadi datang tuh gini si orang jadi pecut gitu para wargi sadaya. Atu piringa di oge para wargi sadaya waktu motong pindahan dahan kaiki hujan jadi pecut para wargi sadaya. Nah tas gitu para wargi sadaya. Namun upami urang ngajujut ka baheula mula cenah keur jaman kapungkur para wargi eta we geuningana Kangjeng Nabi Musa tongkatna tiasa janten orai. Eta mujizat ka Kangjeng Nabi Musa. Namun aika modal ieu mah ibadun teh aya teh mujizat mun kaleresan mungkul para wargi sadaya. Rupina ngaijabah kitu para wargi sadaya janten gitu. Nah, tongkatna tiasa janten orai, tongkatna para mitra sadaya dialungkeun tiasa mancerkeuna ieu cai nyusu nu tadina wah eta batu mah batu gledegan para wargi sadaya. Dialungkeun tongkat nancep deras kaluar cai nyusu dugi ka mancer cai para wargi keur ngahirupan wargana atuh nalika diudag ku Firaun para wargi sadaya harita keneh tongkat diteungeulkeun kana cai meulah dugi ka akhirna para wargi sadaya eta rombongan nang Kanjeng Nabi Musa tiasa mentas aitos kitu cai nutup deui. Ieu para mitra ngarupikeun mujizat ka Kanjeng Nabi Musa, mujizat ti Allah ka Kanjeng Nabi Musa. Kitu para wargi sadaya, pami Allah ngeresakeun janten. Mangga para wargi sadaya urang teraskeun ieu dongeng nu judulna nyaeta Si Jago Rangket, karangan Mang Otang dina bagian ka 15. Harita Mama Guru Pirngadi ngalahir. Badrun hade omatnya ieu senjata ampihan sing hade-hade jeung omat pisan kudu diingetkeun sama sakali teu meunang kabawa nya eta kacai Badrun sakali de omat perhatikeun nya ieu piwuruh ti mama insyaallah baris diestepkeun pisan ku abdi mama baris dicatet dina ati sanubari tadi sulam dina lebet ayeuna mana sabada nyarita kitu lajeng mama harita teh nyarita deungan kado ieu senjata ulah dipikusti lantaran mangeran manging ka Allah kade mangga mama dieuskeun pisan geus kitu lajeng atuh mama guru mulih ka paguron dituturkeun ku Ki Badrun
Barang kibadrun anjong kasaung terus arasup kapangkengnya terus bejeleran. Di pikiran anak ayuna kaki dari gerudna daboga pibaturin senjat. Menawa wawanan dina jereming rek ngabela bebeneran jeng keadilan. Rek tumut kana pilulami pi atin. Sangkan jadi jelmanu berguna kir masyarakat. Kir ngabela bangsa nusa katut agama. Ayuna pi pikiran gusulir. Moa incah bayi lahan dewi moa rekan. Karena mana-mana rek buki sosok-sosok diajar nyata diajar bela diri tempat silat kirena bela diri serangan malah cita-cita nah yang terus nyariaan menjadi guru ayuna urang catur pun ngalakon mama guru nuju marios anak buah menuju tata-tata anjuna merok ke tempat tata-tata nafisansi sabada isya harita koneh para mitra sabaya hatihah harita ge para wargi geus miniti daratan miniti nateh kena para wargi sadaya samsu mah ningali buta gede geus miniti datang ge goda nateh nanti kira-kira gedena butuhnya budayu denyutna kena garecek dinuku ewatin juga caritukan matana belotot segede-gede para wargi sadaya terbang untuna baradag segede-gede baliung hari jirinnya asih umaran goteng ini pasal tabelit dapat disekut jeng para wargi sadaya jeng tabelit menihnya menisekut ya jeng gede kipina semut tembu sudah mikira ngabahin hiji barang bangun anirek mengabura kipina menikapi negara plek segede-gede gulungan kasir bulina tiga bulu muning bulina tiga bulu muning tabelu bulina tiga bulu muning dongkol bibir na kelai, matak asik mobil hati atala roda pilih perut kena manehnya menitinya goda kaksan itu dari mana selama diuman menuhan atal ilim menuduku tempat kansu kerta papa Wajin di tempat kau yang hanya naon pok ngerawang cabai bejaga kau yang misi hayang naon pok ngeralisan kun Arikan Samsu sama sekali tengah malam dapi pikiran anak eta ukurnya goda kapan tugas di mana guru kudu kuat di nanyorang rupa-rupa gogoda ari can waktu nabuka atawa menang terbuka mah eta buta teh atu para mitra sadaya abunan ari can waktu terbuka mah moal waka manehanana kagoda cenah eta buka terus ngaletakan nabuka Kang Samsu tapi Kang Samsu teu kagoda terus bae buta teh ngaletakan kana tarang Kang Samsu terus kana panon jeung kana pipi tapi Kang Samsu teu kagoda Leos sebuta teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Teu aya pisan urut-urut aja. Tapi barang geus nincak ka jam 12.30 peuting, mimiti gogoda datang natenya eta kurumuy. Aya budak lalaki lobana kurang leuwih 20 ha. Mimiti anu jadi wasitna maledongkeun bal kana beungeut Kang Samsu. Atuh Kang Samsu meni peupeureuh deuyan, da peureus karasana. Kurumuy atuh para mitra. Kang Samsu babacaan keur-eur da yakin eta barudak teukur gogoda wungkul sangkan Kang Samsu batal tina tatapa atuh da setengah dihaja barudak anu 20 tekad sidang ngagarodana lantaran nyepak balna teh dilempengkeun kana beungeut Kang Samsu siga nu ngahaja pisan dilempengkeun kana beungeut Kang Samsu malah layu lebal nu dihaja dilempengkeun kana beungeut tetapi kana panon tapi ayeuna mah keusik lembut pacampur jeung panon terus seku barudak dihaja dilelempeng kana panon Kang Samsu untungna panona terus dipirimkeun nepi ka wayah kumaha bae ge barang kira-kira jam 3 subuh disebut atuh para mitra Kang Samsu teh atuh sare disebut sare da panon bolotot kene ditinggalian aya aki-aki pohara geus kolotna janggot jeung kumis teh camut-mut bodas kelas kaplak dan kelas kapas meninggal pelak oh sasaur ulang taran hidup cek-cek pun dinasa jeroning tak apa namun cita-cita hidupnya tak hayang boga jimat kameduka
jeng tanaga nu kacida bedoasna. Geu ku hayang diwaris diwat mustika batu ireng atawa biduri wuluh. Anu mahunatna bakal teas kulit jeng tanaga hidep bakal bedas. Rek wirabenta, lamun aya batu gorolonganna bae, rea balik ngadupa kana panon hidep buru-buru ewat bae. Rek kepesing pageuh jeng babacaan kalimat. Kalimah-kalimah ayat suci Al-Qur'an. Sakitu wae heung didoakeun ku aki sing bisa mawana. Kudu resep bebela ka sasama. Kalemah cai bela kana agama Islam. Tanyeurkeun bebeneran cingkahan kadoliman nu kasebut amar ma'ruf nahi mungkar. Resep nulung kana butuh, nalang kana susah. Nelaan kana musibah. Omat pesenan ti eyang kudu dicatet dina ati sanubari cangcang dina bayang. Yap aki mahekmu. Caritakeun para mitra sadaya tugas kitu mah. Eyang rumahna panjang les leungit teu kanyahoan ka mana kerlesna. Duka ka kalear duka ka kulon. Keur kitu tak aya sadanu ragrag ti luhur. Si mana horeng aya batu bodas. Gedena kira-kira segede nog meri. Eta rupana teh bodas pisan. Menimat semu herang terus bae eta batu teh gogorolongan ka kaler ka kidul ka kulon jeung ka wetan. Bari nyabetan kana pipi Kang Samsu. Ayeuna lantaran Kang Samsu geus diwulang ku eyang teh pipikiran jadi terang. Teu mikir dua kali, kep eta batu ditewak meni pageuh pisan. Lantaran Kang Samsu matatapana teh ngan saukur di ruangna teh sasaret dada. Jadi kalemah leungeun ka luhurna bebas. Harita ge para mitra baranggeus ditewak terus Kang Samsu babacaan. Harita ge lila-lila eta batu ebet jadi salin jinis. Batu ngaleutikan jeung rupana ayeuna mah jadi hideung. Meni lestreng nyaeta nu sok disebut batu wulung teh meureun. Terus eta batu dikeupeul meni pageuh pisan. Jeung deui para mitra atuh jeung bari nungguan mameh guru. Ngaso heula. Ngaso heula ngaso. Teh naon gogoda teh cing bejakeun ka mama jeung manggih papanggihan naon atuh ku Jang Samsu terus diterangkeun naon-naon kajadian itu miba geus kalakonan ti sore mula eta gogoda ku barudak anu maranda jeung aya mbah nu hadir oge cenah para mitra aya buta hejo sarta mah nyiulan kitu cenah malah mah eta manehanana si horeng keur nyeupeulan jimat nu disebut teh nyaeta para wargi sadaya batu. Si horeng eta jimat teh jimat kagedukan. Dilami nama guru ngaramar. Jang Samsu. Eta panih ngaburu-buru kukuy. Sok, heug naek omat buru-buru geura mani tuluy salat sunat dua rakaat.
Junggera ini laksanakan sholat subuh sakalian. Ken, ya batu jimat di mama. Engke hidup balik ticai, urang coba jeng mama. Kahar, itu hidup acawah nite. Canggis kan sanesu ngelaan tani, anu ngaruang awaki. Uwi turun tina atu hari tajo. Uwi naik kana naik tina lomang lewas ke pancuran. Nani ini bersih pisang. Pek disalin tului babab dong anu dibakal api lemburna. Jadi gimana yang turun tului ingat. Sabada sholat subuh ngadehes kamana guru. Anu nuju ngantosan. Dina caket ke naeta para mitra sadaya. Dina caket eta tempat. Naeta dina alomang teh. Kurut patah-patah kanku. Kurut kanku datang kata yunung nama guru engal nama guru. Hayu ayu nama urang kadeket laut. Urang nyoba-nyoba naha kana naon pasiat ngaji. Harita kanteng tu ngejawab. Ada timbalan mama, mangga abdi mah bade sedang ngiringan wae. Mangga mama angkat ti payun atuh. Abdi engke bade ti pengker. Harita kene Kang Samsu nuturkeun pengkerna. Ngajung-jung ka sisi laut. Habarang anyong katingali lamak-lamak pating siriwi di tengah-tengah laut menuju ka sisi alias ka basisir. Geus kitu terus eta lamak balik deui ka tengah laut. Di tengah-tengah laut atu amprok jeung baturna jelegur sora meni aweuhanan. Kadenge ka mamana? Telila Kang Samsu di piwarang ngadeng bari pasang kuda-kuda. Bade dicoba digebug heula. Boh ku panangan mama atawa kuruyung nutupan nutupkeun ajana bade dicobi ku barang nu seukeut ku peso atawa ku bedog. Tilami pok mama guru ngadawuh kieu. Jang Samsu, kudu pasang kuda-kuda. Jeung kudu ngagambarkeun hiji jurus ka hiji kahari. Terus atuh para mitra Kang Samsu dilaksanakeun ngagambarkeun hagur jurus ka hiji kuda-kuda reke. Atu kerana ngetakin jurus kahiji tina pasangan kuda-kuda. Awa, sing tenangnya. Mangga mama ngiringan. Waler Kang Samsu bari terus Kang Samsu no menurutkan sakumaha piwejang ti guruna. Atu mama guru ngemut dua kali lajeng pisan Kang Samsu di kebuku panangan mama guru. Bari diserangangku tanaga batin pohara rohakan. Hari tada cacakan lamun Kang Samsu kemesakan jimat batu wudu biduri wulu, sigana sakali nengege pasti bakal kapaya. Tapi barang ditanya ku mama guru, kumaha Jang Samsu, karasa nyeri atawa henteu? Mau itu karasa naon-naon mama, talung dicocorengit atawa napi kutumila, maka ya jeletit, nah, sarang sok ate, itu karasa naon-naon mama, iya mah. Waler Kang Samsu bari seuri sagala bakat ku ato jimat nama. Dilami mama guru ngadawuh kieu. Ayuna eta batu wulung simpen heula. Dinu rada anggang mama rek ieu nyieun percobaan. Terus Kang Samsu ngalahan heula batu wulung tina sakuna. Sok dituna di tempat rada anggang tidinya. Sanggeus batu disimpen dinu rada jauh. Terus Kang Samsu jadi patung deui. Nuju ngagambarkeun hiji adegan dina kuda-kuda pancu jeung metakeun jurus ka hiji harita teh. Piwarangan mama guru. Awas Samsu, ulah galideur. Sajorela pisan mama guru nimpahkeun peupeuhan kedepna para mitra. Kana peupeuteuan Kang Samsu ana ceplak ai kuring Samsu ti gubrag bari ngagorok. Aduh, mama tobat. Ru Samsu harita ti gubrag nangkuban. Ngagoler dina tanah. Bari napas turun naik karita ge para mitra. Siga nama Kang Samsu teh kapaehan. Ceuk mama guru jero manahna. Bener. Ayeuna mah kaharti jelas pisan Jang Samsu. Lamun mawa jimat anteas kulitna. Lamun teu make jimat biasa seperti jalma biasa. Eueuh ka istimewa naon-naon. Ayeuna kali sakali deui ku aing rek dicoba. Tapi barang ningal Kang Samsu ngagoler dina tanah. Terasku mama guru disampeurkeun harita ge para mitra. Tuluy dijiad tilami Kang Samsu kulisi kudang kanon beunta
hari tage para mitra jeng tengah rasa nyeri lengan ayena. Ngaso heula para wargi, ngaso. Sana jang Samsu, aduh mama, Samsu muji payun, kekinten pebuhan mama karosna nyeri pisan, kami terisi malah, hoyong nangis, nyeri mama, sering karos menyenyautan mama, kelantan Samsu, kelami mama miwarang dimesakan batu biduri wulung, kerasku kang Samsu batu dicanak deh, malah enga disakuan deh, kerkitu mama guru marentah deh, sok nyipta deh. Adegan kuda-kuda bari jurus anu kahiji wancang harita kena Kang Samsu masang deui kuda-kuda netapkeun jurus kahiji awas Samsu siap sadia anana dipeureumkeun da ayeuna mah rek dikanek ku mama guru saratap mama guru harita mesak bedong meunang guruna batu seseukeut bedong kasorot harita teh paramita nya eta ku cahaya panon poe siu. Harita kena mama guru ngadekeun bedong karena leungeunakan Samsu. Tapi ku Kang Samsu teu karasa nyeri sok sumawana bijil geupi. Batuguh dina sakuna Kang Samsu aya jingat biduri wulung teh. Barang mamah ningali Kang Samsu bawena ngamun hela bae sieuna. Kuy ditanya deui ku mama guru. Kumaha karasana Jang Samsu? Naha? Nya nyeri bungkul atawa kumaha? Karasa naon mama? Lamun asa eta we dicepret kunya we karasa teh geura tingali ieu tatapna bari sareng leungeun Samsu ditingalikeun ka guruna rek ditingali bener we siga urut dicepret kunya we ningalina terus we Kang Samsu dipiwaran nguyuh ka saung tempat teh teh karenana terus milarian ka tempat ka tetena ateung dieu. Barang dugi ka tempatna teh gudung dina jero ruangan tanu sapoto. Teras mama guru naro. Gudun katanggih naon. Aya gogona naon itu marap ka hideup. Sok teh gudun ngaler kana pangaros ngajantan guru. Dari panjang 12 tengah leung dari tambang bayunan dari wagan. Kana mas katana teh. Ngajeng deui karasan eta pada awar beungeut naon. Jeung kada ceuli. Menipelak peluk hari kate tadi tadi antep dunia mana tadi ngeles bosen margi ngisiin batal katakana barang wanci subuh duika jam opak keras ayam sasauran kiyo sarang mengutin nantang nak abdi suara nate katawi suara sepuk pisan sama kelompok budak mora atau nanti jani biasa mana kita nate tela jani taranto sepuk pisan suara nate kiyo iya hidup iya mama iya rek nganepikin amanat ini gaib umat nge lamun ayah daun anu warna kuning emas buru-buru tewak sekel terus kepe sing kaguhnya nge bakal jadi duh bikin benahan gak kalah mama kelompok ilham teh munga serep nikah dikadinya kakupinnya ku abdi abdi kalayan kasabaran pokoknya nge diantosan weh daun anu warna kuning emas barang kira jam opat dan disibuh ada geleber daya murah minta kebawa angin warna daun kuning emas mama terasa ku abdi di kampanan hari kate dicepeng tabuh naker nah terasa ke kone mama jadi lami eta daun deh saling jenis jantan dua buku
Rugi ah di sini teh. Ayo mama ye, kitunya teh ta. Ayo pokoknya mah nuju budayi, ayo nuju dina ayo tulisan aksara Arab. Kali nuju budayi mah sanes mama, terus di buku silat. Jadi di tiap lamaran ayo gambar-gambar nuju metakin gambar nu silat. Bos kunjung luar bidurus, Depok atau rompes, sarang sajabina mama. Tului pengamitra sadaya geus kitu mama guru teh nyarita. Putan di buku teh. Oh, aya tulisan aksara Arab nu hiji. Cincin mama ningalian heula. Saeureuh mama guru marentah darianak. Song atuh ceng bubun masihkeun ka mama guru. Lajeng ku anjeunna dibaca. Diilo ditingalian ni inget pisan. Yang kalangkung ngajang salamar pok atu mama guru marentah kaceng bubun. Ayuna hidup kudu buru-buru lah ananda tanuh nungar uang kena sampean. Buru-buru mani kapancuran sakalian wudu. Terus sholat sunat dua rakaat geus kitu tului sholat subuh. Tului engal dimulih deka saung ngapa guruan urang kumpul. Jeng babaturan hidup sarta aranto sadi gitu. Mama, teras ceng bubun ngalaan tanuh. Anu maruang ka awak manehanana geus beakna gajleng weceng bubun luncak tina rohangan urut tatapa manehna moro ka pancuranna bari mani heula teras wudu ngalaksanakeun salat sunat dua rakaat geus kitu tuluy ngalaksanakeun salat subuh lantaran wanci masih keneh meujeuhna ngalaksanakeun salat subuh ari mama guru sabada nyoba jimatna Kang Samsu sareng atuh para mitra sadaya bugi atau cena para wargi sadaya kaceng bubun malah mah jiga-jiga ayat Quran alit anu hiji dari buku silat kaceng bubun lajeng angkat wae kasih silau sup lebet dari kajero guha patapan calik taya dingka nuka emu es kuning para mitra mepet aji pancadria nyata ayat tinggalin nenu ditinggali te ditinggali ayat dangun te dikuping ayat ambun te diambung. Nya ayah saur keneng teu dicaritakeun kalawan lisan teras we wiridan anjeunna teh ngawitan harita ge para mitra sadaya tiba da magrib dugi ka wanci subuh para wargi sadaya ngaso heula ngaso sadaya ayeuna tunda carita mama guru nuker wiridan para wargi ayeuna urang caritakeun nya eta Don Yaya alias Supardi putra Pacamat Suryawinata nu ayeuna linggih di daerah Bumbu. Don Yaya calikna di jero eta nu di awakna di ruang da para mitra sasret dada harita teh para wargi es kuning tekun kalayan kasabar. Sana usur gogoda alhamdulillah gacan kagoda sok sumawana bata tiwangi tan wanci magrib mimiti nama mengagoda te ayah hiji lalaki bari mawa bedogger ngaguar ngagusur hiji wanita kercun serta eta awewe tulung-tulungan rek dipencit cena paramitra ratu menta tulung asaha nurido bisa nulungan cena paramitra. Ana geresel etawe dipuncit kulalaki teh ketihan nyebrot nyepet kana hareupeun Don Jayaya.
tapi Den Yaya kalah kapurin baik tanona dipirimkin. Sama sekali eta kajadian teu ditinggali sok sumawana dipirese. Kenyangun eta teh saukur gogoda bae sangkan Den Yaya batal tina tatapan. Sanggeus radalila ieu gogoda teh leus leungit tanpa lebih ilang tanpa parang. Barang kira-kira jam 1 keur meumeujeuhna tengah peuting jumenggring, kurumoy aya beurit ari gedena sagede ucing. Merangba silih porowot, silih rengan, silih cakar. Atuh kana beungeutna masing-masing ku Den Yaya para mitra teu direret. Teu ditingali malah eta para mitra siba ge ngadon di baledongkeun kana beungeut Den Yaya. Atuh geus lain catur keneuli balangorna eta beurit ngarupakeun beurit ka para warga tapi sakur gogoda naon bae oge ku Den Yaya diantep. Es kuning sagala di api lain pun teu aya nu digugu kaya nu diwaro. Tapi barang waktu geus nagayuh kawan cicubu galindang aya sasaura. Hidup. Lamun aya gogoda aya oray anu guluna dua. Sarta lamun ngadeukeutan buru-buru ewah ku hideup. Sing pageuh newahna eta jal jelas keur piji mateun hideup. Rek didoakeun ku Eyang, Eyang amit mulu. Les eta sora teh teu kadenge deui. Barang teu kungsililan neat. Leor teh bener we aya oray nu huluna dua, letahna dua meni pating areleo, matak gila pikeun Den Yaya. Watosna seuteuh. Rupina dwi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung judulna si Jagoran. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina pakirangan sareng kalepatanna. Sakunyere pegat simpai paturai patetan deui, wilujeng kantun bae mangga.